Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumihi. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Aya semangat ngajina. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Wa sholatul kusufi sareng ari salat kusuf. Nu dimaksud salat kusuf teh adalah gerhana matahari sareng gerhana bulan. Sunnatun eta sunnat muakkadatun anu muakkadah. Sunat anu sangat dikuatkeun. Sehingga karena eta sunnah muakkadat, lamun salat gerhana ditinggalkeun makruh hukumna. Fain patat terus lamun lewat, fain patat terus lamun lewat itu salat, lam tuqdo maka henteu diqadha itu salat. Lam tuqdo maka henteu diqadha itu salat. Wa yusalli sareng salat itu si jalma, wa yusalli sareng salat itu si jalma li kusyubi samsi pikeun gerhana matahari. Nah, untuk penyebutan gerhana matahari di lafadznya kusuf pakai kaf. Kusuf. Wa khusufil qamari sareng gerhana bulan. Adapun untuk bulan gerhanana pakai kha. Lamun matahari mah kusuf, lamun bulan khusuf gitu. Rakaat ini kalawan 2 rakaat. Rakaat ini kalawan 2 rakaat. Gerhana matahari gerhana bulan dua nana dikerjakan sebanyak 2 rakaat. Fi kulli rakaatin eta tetep dina setiap rakaat. Fi kulli rakaatin eta tetep dina setiap rakaat qiyamani ari 2 nangtung. Qiyamani ari 2 nangtung yutilu manjangkeun itu si jalma al qiraata kana bacaan fihima dina 2 nangtung. Yutilu manjangkeun itu si jalma al qiraata kana bacaan fihima dina itu qiyamani. Wa ruku'ani sareng 2 ruku'. Yutilu manjangkeun itu si jalma at-tasbiha kana tasbih. Yutilu manjangkeun itu si jalma at-tasbiha kana tasbih. Fihima dina 2 ruku'. Duna sujudi henteu sujud. Eta menurut salah satu pendapat. Adapun pendapat yang sahih sujud ge bacaana lama. Jadi ruku sareng sujud lama gitu. Panjang gitu, lila. Wa yahtubu sareng khutbah itu si jalma ba'dahuma sab'dana 2 rakaat. Wa yakhtubu sareng khutbah itu si jalma ba'dahuma sab'dana 2 rakaat khutbataini kalawan 2 khutbah. Jadi sama seperti Idul Fitri, Idul Adha kemarin, dalam sholat gerhana pun sunat khutbah 2 setelah pelaksanaan sholat. Wa yusirru dan ia memelankan fi kusufi syamsi dalam gerhana matahari. Wa yusirru dan ia memelankan fi kusufi syamsi. Wa yusirru sareng ngalaunkeun itu si jalma fi kusufi syamsi dina gerhana matahari. Wa yujhiru sareng narikeun kencang tarik banter katanya. Fi sareng narikeun itu si jalma fi khusufil qamari dina gerhana bulan. Bacaanana lamun gerhana matahari malaun. Nah haning laun sabab pelaksanana ti beurang. Ai matahari ti beurang teu ti peuting. Ti beurang sehingga gerhana matahari mah ti beurang dan untuk bacaan anu ti beurang maka sunat nama laun. Sabalikna lamun gerhana bulan karena salat nanti penting maka sunat bacaan nanti adalah tarik. Nah itu adalah salat gerhana. Baik, setelahnya kemarin kita telah selesai membahas tentang salat Aid, baik itu Idul Fitri ataupun Idul Adha. Kemarin disebutkan bahwasanya salat sunat yang paling afdol itu adalah salat 2 Aid.
yaitu Idul Fitri dan Idul Adha. Bahkan dibandingkan Idul Fitri dengan Idul Adha, yang paling afdol lagi adalah Idul Adha lalu Idul Fitri. Nah, sekarang di peringkat kedua, ya, salat sunat anu paling afdol teh adalah salat gerhana. Talamun diurutkan mana anu paling sae? Nu paling sae teh gerhana matahari lalu gerhana bulan, paling afdol. Ya, gerhana matahari lalu gerhana bulan eta urutanana. Nah, gerhana matahari sareng gerhana bulan adalah salah satu fenomena alam, dan ini pernah terjadi pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan Rasul pun mengajarkan kepada kita bagaimana cara kita menyikapi gerhana ini. Karena ada kebiasaan masyarakat sebelumnya, gitu ya, sebelumnya yang menduga bahwasanya terbenamnya matahari, gerhana matahari atau gerhana bulan itu ada seorang yang hebat terlahir, atau ada seorang yang hebat mati. Iya, jelema hebat mati sehingga gerhana terjadi. Atau ada orang yang hebat ini terlahir sehingga matahari ini terjadi gerhana, kan itu. Itu adalah prasangka, praduga orang-orang sebelum Islam demikian menganggap. Diurang kan aya, ya, lamun aya gerhana teh cenah nakolan naon teh? Nakolan katel cenah nya. Kolan seeng ya. Kade cenah jelema anu keureunuh awe keureunuh cenah kudu nyumput cenah. Hanapeun naon? Hanapeun kasur cenah. Nah, itu kan apa namanya, respon-respon yang tidak islami lah, tidak islami. Islam mengajarkan bukan demikian, tapi dengan pengerjaan sarolat lain nyumput hanapeun kasur gitu, sarolat lain nabuh katel gitu, sarolat, sholat, sedekah, takbir, kan itu, sholat, sedekah, takbir, diantara amalan anu sunat dikerjakan ketika terjadi gerhana. Nah, kusufain disebutnya teh. Jadi gerhana teh kusufain, dua gerhana. Adapun secara detail untuk gerhana matahari bahasanya kusuf, pakai kafnya. Adapun untuk gerhana bulan khusuf. Ya, aya kusuf, aya khusuf. Kusuf mah untuk matahari, lamun khusuf mah untuk bulan. Naon dalilna? Dalilna terdapat dalam Al-Qur'an, yaitu Quran surat Al-Fussilat ayat 37. La tasjudu lisyamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladzi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Gitu sahur Gusti Allah. Lalu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna syamsa wal qamaru ayatani min ayatillahi la yankashifani li mauti ahadin wala li hayati fa idza ra'aitum muzalika fasallu wad'u hatta yankashifa ma bikum. Sesungguhnya matahari, bulan, keduanya adalah tanda dari sebagian tanda-tanda kekuasaan Allah. Keduanya tidaklah tertutup karena sebab matinya seseorang atau sebab hidupnya, lahirnya seseorang. Kalau kalian melihatnya, maka sholatlah dan berdoa hingga matahari bulan itu tersingkap kembali. Nah gitu, anu diajarkan ku Nabi mah lamun terjadi gerhana teh salat ngadoa gitu, istighfar, takbir, sedekah gitu. Lain nyumput hanapun kasur atau lain nabuh katel teh itu kebiasaan orang-orang tua dulu gitu ya. Aya keneh meureun ayeuna ge. Coba we tanya kolot ayeuna. Bagaimanakah hukum pelaksanaannya? Hukum ngalaksanakeun salat gerhana adalah sunnat muakkadah. Nah, sunnat muakkadah pelaksanana sunnat diberjamaahkeun, kan termasuk salat sunat anu sunat berjamaah. Sehingga kalau sunat berjamaah menang tuh salatna sorangan, menang hek bae. Salatna sorangan seperti Idul Fitri, Idul Adha menang sorangan. Termasuk ieu ge menang salatna sorangan. Oh ieu teh di Karanglayung pas aya gerhana, nah eueuh nu salat sorangan we mane salat di imah. Kan kadang pas gerhana teh kadang aya teh kadang henteu. Terakhir jadi imam teh pasti heula teh geus lila. Setelahna teh apakah aya gerhana? Aya. Ya, aya ngan teu aya nu ngagerakeun. Tungtungna mah
adem ayem henteu aya deui ngan sakali-kali nanti heula gitu ya. Lamun henteu kitu nya atuh batur henteu urang we sorangan ya, sorangan teu naon hek bae sunnat. Nah, bahkan lamun henteu dikerjakeun makruh, wa yukrahu tarkuha, makruh. Nah, makruh. Nah, sunat pelaksanaan ada sunat dilaksanakan secara berjamaah di masjid. Sunat mah di masjid meskipun sempit masjidnya, baik. Naon hikmah pelaksanaan? Hikmah tina ayana gerhana matahari sareng gerhana bulan teh adalah peringatan dari Allah kepada para penyembah matahari sareng penyembah bulan. Jadi baheula aya kelompok atau sekte anu menuhankan matahari, anu menuhankan bulan ya, aya tah nu kitu penyembah matahari sareng penyembah bulan. Adanya gerhana hikmahnya adalah sebagai peringatan kepada mereka bahwasanya keduanya takluk, keduanya hina, sehingga sinarnya hilang, tertutup menjadi gelap ya. Kalau misalkan keduanya adalah Tuhan, tentu dia pasti bisa menolak fenomena tersebut. Jadi mau katutup, ya buktinya katutup, oh berarti ya rendah, bisa ditaklukkan ya, ku ayana gelap, aya kekurangan gitu ya, sehingga cahayanya tertutup oleh kegelapan. Nah, itu adalah hikmah adanya gerhana sebagai peringatan kepada kaum penyembah matahari dan bulan. Kapan waktunya? Waktunya ketika gerhana. Apakah harus gerhana total? Tidak perlu. Masuknya waktu gerhana adalah ketika cahaya mulai redup, tertutup. Kan mulai teh mah tangges aya hideung katutup tadi mulai waktuna salat ya. Terus seepna iraha, seepna lamun caang deui. Kan kieu fenomena teh meureun tah. Bulan katutup cahayana teh lalu tertutup sempurna, maju caang. Tahu geus caang mah beak waktuna pelaksanaan salat gerhana gitu ya. Terus bagaimana tata cara salatna? Ieu aya nu rada unik ya pelaksanaan. Pernah kan teh heula nya tos dijelaskeun bahkan dina mimbar. Lamun miluan salatna, miluan teu maneh. Tah tata carana teh aya tilu. Aya anu biasa-biasa ya. Aya anu sempurna, aya anu lebih sempurna, paling sempurna. Anu biasa kumaha? Ieu mah level biasa ieu mah. Nyaeta salat seperti salat sunat subuh, qobliyah subuh. Kumaha? 2 rakaat biasa itu. Takbir, iftitah, lalu ta'awuz, maca Fatihah, surat, ruku, i'tidal, sujud 2 kali, hudang deui rakaat kedua sujud salam gitu. Itu adalah pelaksanaan anu paling sederhana. Ciga naon tadi? Ciga salat sunat qobliyah subuh. Anu kadua ieu mah anu sempurna. Kumaha carana? Salatna 2 rakaat. Ya. Salatna 2 rakaat. Bacaanna henteu panjang. Hanya saja ada penambahan ruku dan penambahan berdiri. Jadi dina tiap-tiap rakaat teh aya 2 kali nangtung. Sareng 2 kali ruku. Dina tiap rakaat. Berarti ya, rakaat pertama Allahu Akbar. Lalu iftitah, ta'awuz, Fatihah, surat, ruku. I'tidal, Fatihah, surat, ruku. I'tidal, sujud. Itu. Lalu rakaat kedua nangtung Fatihah, surat, ruku. Udang deui Fatihah, surat, ruku, i'tidal, sujud. Nah, eta pelaksanaan anu kadua. Bacaanna parendek eta mah. Ciga anu kamari ning pas praktekna. Kamari miluan teh anu pas jadi imam da eta anu singkat sebetulna. Tak aya ieu anu paling sempurna ieu mah. Paket komplit ya mah.
Sami pelaksana ciga tadi, ayat 2 kali berdiri dan 2 kali ruku dalam satu rakaat. Hanya saja bacaannya panjang ya mah. Ieu nu paling sempurna, bacaannya panjang ya. Bacaan panjang teh kieu ya. Bacaan panjangna di mana? Dina bacaan setelahnya surat Al-Fatihah. Berdiri nalila rakaat kahiji nya. Rakaat hiji kan ayat 2 kali berdirinya. Rakaat kahiji dina nangtung anu kahiji setelahnya maca Fatihah teh maca sahataman surat Al-Baqarah. So, Al-Baqarah sabaraha juz tah? Ya. Jeung sabaraha jam macana? Nangtung pertama itu kan aya 4 kali nangtung ya. Tiap rakaat 2 berarti aya 4 kali nangtung. Nangtung anu kahiji setelahnya Fatihah maca sahataman surat Al-Baqarah atau saukuran maca surat Al-Baqarah. Lalu nangtung nu kadua dina rakaat pertama maca sahataman surat Ali Imran. Coba Ali Imran lumayan ya. Atau saukuran bacaan surat Ali Imran lamina. Terus rakaat kedua nangtung pertama dina rakaat anu kadua maca surat An-Nisa. Surat An-Nisa. Terus nangtung anu kadua dina rakaat kedua setelahnya Fatihah maca surat Al-Maidah sahataman. Bayangkeun nya cigana lamun aya gitu. Pesertana kabur ti heula ya. Ieu lila kieu ya. Surat Al-Baqarah, surat Ali Imran, surat An-Nisa, surat Al-Maidah. Eta nu nangtung. Ayeuna anu sujud. Ya, sujud. Dina sujud maca naon? Sami maca tasbih. Hanya saja tasbih nalami. Dikan ruku sareng sujud bacaan tasbihna lami. Ya. Tadi rukuna sabaraha kali? Aya 2 dina tiap rakaat, berarti aya 4 nya, aya 4. Aya sujud namanya normal sujud nama. Ayeuna ruku nu pertama. Dina rakaat pertama. Lami na maca tasbih selami maca 100 ayat surat Al-Baqarah. Aya? Kumaha cenah? Ruku na dina rakaat pertama, ruku pertama dina rakaat pertama maca tasbih selama maca 100 ayat surat Al-Baqarah. Ruku nu kadua dina rakaat pertama maca tasbih selama membaca surat Al-Baqarah 80 ayat. 80 ayat ini. Canggel tanya ruku. Lalu ruku anu pertama dina rakaat anu kadua maca tasbih selama maca 70 ayat. 70 ayat. Terus ruku anu kadua dina rakaat anu kadua maca tasbih selama 50 ayat surat Al-Baqarah. Dina sujud ge sami gitu. Sujud pertama berarti selama 100 ayat. Sujud anu kadua berarti selama 80 ayat. Dina rakaat kadua sujud pertama berarti 70 ayat. Sujud anu kadua 50 ayat. Itunya sigana anggeus-anggeus saya langsung nyari cangkeng gitu. Ya, cangkeng lami. Ya, lami matakan kamari dina pelaksanaan gerhana dipilihlah cara anu kadua. Ada lamun dibawa panjang maca Al-Qur'an ge lila gitu nya. Nah, itu adalah praktek salat gerhana. Jadi aya 3 tingkatan. Aya tingkatan anu biasa, aya anu sempurna, aya anu paling sempurna. Sudah itu ya. Itu adalah pelaksanaan salat gerhana. Terus tadi sunat dina salat gerhana. Kahiji sunat mandi sama meh nanti. Jadi sama meh berangkat untuk salat teh adalah sunat mandi heula. Tapi tidak berhias. Beda jeung Idul Fitrinya, jeung Idul Adhanya. Idul Fitri mah selain mandi teh sunat make wangi-wangian, pakaianna pakaian anu anyar sunat teh. Tadina salat gerhana mah hanya disunahkan mandi saja, tidak disunahkan untuk berhias. Mandi niat untuk melaksanakan salat gerhana.
Nu kadua dina bacaanana lamun salat gerhana bulan bacaana tarik, salat gerhana matahari bacaana laun. Anu katilu imam setelahnya selesai salat sunat khutbah 2 kali. Sunat isina naon? Isina teh kade tah isina ge kedah diatur. Ya, isi khutbahna khutbah gerhana yang pertama adalah tentang taubat. Ya, memotivasi untuk taubat. Nu kadua memperbanyak sedekah dan selainnya. Nah, rukunna sami seperti Jumat bae. Berarti hamdalah, sholawat, wasiat taqwa, Quran. Khutbah nu kadua, hamdalah, sholawat, wasiat taqwa, doa. Nah, sakitu talami. Anu kaopat, ya, lamun misalkan kumpul beberapa salat. Aya salat fardu, salat jenazah, salat Id, salat gerhana babarengan kumaha tah. Lamun waktuna sempit maka dahulukan salat fardu, lalu salat jenazah, lalu salat Id, lalu salat gerhana. Lamun waktuna lega maka dahulukan salat jenazah, lalu salat gerhana, lalu salat fardu. Gitu ya. Itu adalah urutan kalau misalkan salat-salat berbarengan pada satu waktu tadi. Terus salat disunahkan tadi berjamaah, sunatnya berjamaah. Bagaimana kalau sorangan tadi? Boleh deh? Boleh. Lamun ditinggalkan hukumna makruh. Tamam. Misalkan teu aya tadi kasusna lamun di kampung orang teu aya pelaksanaan gerhana, padahal ieu teh aya gerhana teh, maka orang salat we sorangan. Carana itu mana? Carana boleh anu tilu tadi. Anu sederhana, anu sempurna, atau anu paling sempurna. Cigana orang mah milih anu pangringana gitu nya. Pangringana. Nya atuh nu kadua lah minimal, dan nu kadua ge bacaanna henteu paranjang, teu paranjang. Hanya saja ada 2 kali berdiri dan 2 kali ruku dalam satu rakaat. Itu adalah hal-hal anu berkaitan tentang salat gerhana. Mudah-mudahan dina tiap aya gerhana orang aktif sebetulnya pemuda anu kedah aktif tidak ada kolot mameureun. Ngadagu komando ayeuna mah. Jadi irmana sing aktif nyieun pengumuman bahwasanya nanti malam akan ada pelaksanaan salat gerhana. Silakan hadir gitu. Nah, kana dikitukeun, da mun teu dikitukeun pahare-hare tungtungna. Ya, kedah aya motivasi, kedah aya penggerakna, kedah aya motivatorna gitu ya. Lamun engke aya deui salat gerhana. Udah sunnahna berjamaah kan tadi, mun sorangan atau naon. Lamun teu sama sekali makruh hukumna. Allahu a'lam. Rabbin fana bima alam dana alimna alladhi yanfa'una rabbi faqina wa faqi alana wa qarabati nafidilina tawasalna bita'alumin tawasalna bitalimin anta zukrona wasi'an wa anta zukrona amana bitawasul hukama osana bitawasul hukamurukan mugi gusti ngarizki kajambaran keamanan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.